Pemirsa kudu leuwih iatna upama ngalalar dina beusi luhureun gorong-gorong. Pangna kitu di Jalan Cianjuang Kota Cimahi, salah seorang wanoja kapaksa nahan ka nyeri sababaraha jam lantaran tiporos kana beusi gorong-gorong poe kemis kapeutingnakeun. Prak-prakan nyalametkeunana butuh waktu sajam turta lumangsung dramatis. Salah seorang wanoja umur 32 tahun kapaksa nahan ka nyeri sababaraha jam nalika petugas ti BPBD jeung tim rescue damkar Kota Cimahi sateka pola ngaluarkeun sukuna anu ti poros dina beusi gorong-gorong di Jalan Cianjuang Kota Cimahi. Bari make alat cutter spider jeung bor portable, petugas sateka pola ngaluarkeun suku korban sangkan teu nandangan tatuparna. Dina prak-prakanana petugas ngarasa gejed lantaran beusi saluran drainase kawilang kandel kukituna kudu leuwih tarapti leuwih tieta korban geus katembong soak tur ceurik nahan ka nyeri. Eta kajadian teh karandapan nalika eta wanoja anu ngaran Karin turun tina motor rek barang beuli. Teu mireungeuh aya lombang saharita sukuna ti poros turta kacepet beusi gorong-gorong. Petugas kungsi ngabuburak warga anu ting rariung lantaran penasaran hayang nyaksian eta kejadian. Pake motor dianya parkir, dia parkir, si ibunya turun, anaknya dulu yang turun, si ibunya turun, nggak ngelihat ini ada lubang di sini, pas dia balik kakinya nyangkut ke bawah langsung. Beliau ini mau belanja beli nasi goreng ya. Ya, beli nasi goreng gitu kan. Dan ya, kronologi secara lengkapnya kita tidak cukup paham sehingga dengan lubang yang begitu cukup kecil ibu bisa terperosok gitu kan. Tapi alhamdulillah dengan tidak membutuhkan waktu yang cukup lama kita bisa mengevakuasi si ibu. Satu tas besi gorong-gorong diteuk-teuk, korban anu dievakuasi secara dramatis leuwih ti sajam teh, pamustunganana bisa diselamatkeun. Sanajan nandangan tatu meusan dina suku, korban dibawa ka puskesmas pikeun ditulungan leuwih gemet secara medis. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.